Sugdi para wargi, hapunten kesuhun rehna poko Jaka Rama sareng Jaka Asena teh Paliron. Atur nu pisanan paratos komen saurna teh ieu kebalik kitu nya. Kumargi gitu urang we handi bae nya, mudah-mudahan we atuh teu ngirangan kana pogotna ngadangukeun ieu carita. Janten si Jaka Rama mah sanes anu ngagaduhan ilmu inti jiwa sanes Jaka Rama mah. Jaka Sena anu ngagaduhan jurus inti jiwa mah. Sedangkan Jaka Rama eta teh rayina Jaka Sena. Tah kukituna urang kawitan bae pamudah-mudahan teu ngirangan kana pokotna ngadangukeun ieu carita. Mangga dar urang ngawitan bae. Cileng, harita Jaka Rama jeung Darmaji asup ka jero pakalangan tarung. Para penonton harita surak eyak-eyakan lantaran anu asup teh mangrupakeun jawara. Nematak asup kana babak anu katiloge mangrupakeun jalma anu nuncul ilmu kasaktianana. Jaka Rama harita surang ngaserenge manehna mah itu da watakna keserengehan, anggap enteng anggap remeh kamusuna sangkan amarah nate bedah. Jaka Rama harita pokok mimitian jumarita ditujukan ke si Darmaji bareng netep mencorong we harita. Hei Darmaji, dahar limang aku hiji. Wah jagor woi. Aduh. Hemat ilmu kesaktian anjing ti Darmaji. tapi waduh hati-hati jeung waspada mun tarung nyengeuing mah. Naon sia? Ngomong naon dah? Montong cumagus sia Jaka Rama. Obong-obong sia teh anakna si Rawit. Tong sombong sia. Ilmu kesaktian anjeun weuet satay kukeuna deui. Urang buktikeun ieu. Rakatak Darmaji harta ngagunakeun jurus Sakarwaja. Sedangkan si Jaka Rama ngagunakeun jurus ucing lumpat. Manehanana mah hayang papalecetan ningkan kana sakabeh panarajangna si Darmaji. Ada ya tada. Yau curirat. Harita si Darmaji langsung narajang. Kecepatan gerakan memang luar biasa gancang. Tapi pikeun si Jaka Rama gancang na oge. Ilmu anu dipibana ku si Darmaji masih keneh bisa diunggulan ku si Jaka Rama. Lengan katujing kencah harita dek nyakar kana badan si Jaka Rama. Si Jaka Rama harita kulak-kilak nyingkan kana panarajangna si Darmaji. Sok hiu kilek los. Darmaji makin penasaran cileng ngeluncat. Hiu panarajangna gancang pisan. Jalma-jalma nyaksian kana eta kejadian meh we teu bisa nuturkeun kana sakabeh gerakan Darmaji ku baka tingkuk gancangna. Tapi beken si Jaka Rama mah harita santai bae. Kilek los cilung. Jaka Rama harita luncat ngaluhuran kana sirahna si Darmaji. Nikeun ka ngajelepung jumpalik harita di luhur ngajumpalik. Sedengkeun keneungna suku katu Jaka Rama harita keuna pisan kana pundukna si Darmaji. Hiuk jebet solontod. Harita si Darmaji nyolontod. Buru-buru harita mancukeun tangtunganna berjing malikeun badana. Celik harita si Jaka Rama geus pancu nangtung di tukangan si Darmaji. Rikat Darmaji malikeun badana harita sabrut di wae narajang seperti tadi deui bae. Panarajangna si Darmaji harita beki gancang bae ngerakeun kakuatan dirina. Harita si Darmaji ngagunakeun jurus gedor geni dek ngagedor kana sakabeh badana si Jaka Rama. Sok hiu kilek los. Si Jaka Rama harita nyingkan kana panarajangna si Darmaji barejeng kitu bae seserian. Nah, geuningan acan keuna wae teh Mamang.
Ayo atuh wae. Ayo atuh wae, ayo tarajang deui. Wingi can ngalas haele yo. Tamurun ngele ketang kebenangan gacan. Itu elu kecan kena. Ayo maju deui Darmaji dahar 5 ngaku hiji. Bangsat. Ya, cilung. Si Jakarama harita luncat di bae, si Darmaji luncat di bae, ngamaksud harita. Dek ngagedor kana sirahna si Jakarama. Dina waktu harita mah si Jakarama ngagunakeun jurus tangan keledek ngapendung penerjangna si Darmaji. Ieu keduk das. Pogohe Darmaji kaget lantaran manehna harita kedorong ku kakuatan si Jakarama. Jarik jeg. Darmaji rikat harita. Nantungkeun atau mancukeun tangtunganana bisi teh mah manehna teh namru. Mangkaning jalma-jalma sakitu lobana neuteub ka dirina. Ragatak Darmaji ngagunakeun jurus dampal iblis. Si Jakarama ngarti, buru-buru harita ngagunakeun jurus tangan geledek jeung jurus genit tunggal. Dikolaborasikeun cek bahasa kerenna mah dihijikeun eta ilmu teh. Tangan geledek aya dina leungeun katuhuna sedangkan jurus genit tunggal aya dina leungeun kencan Jakarama. Dada. Ya, cilung. Harita si Darmaji luncat ti bae menikeun ka luhur. Sabaraha kitu harita nyirorot ka handap. Nyampaleungeun katuh jeung kencah harita ngablesat kana dada si Jakarama. Si Jakarama harita ngapendung ku jurus tangan geledek dina leungeun katuhna. Hiu keduk das. Leungeun kencana hiu keduk das cengkang. Si Darmaji harita ngacengkang di jomantara. Jumpalik. Dalik deg. Dina kayaan keur ngadalik deg kitu Jakarama harita tapi jangan kasempatan nu hade ngagunakeun jurus kilat langit harita ngolepat langsung harita ngagunakeun jurus dobrak sewu ngagunakeun dampal leungeun katuh jeung kencana harita ngagedor kana dada si Darmaji. Darmaji harita reuas lantaran kacepatan gerakan si Jakarama memang luar biasa. Patarajangna si Jakarama teu bisa dibendung, teu bisa ditakis ku si Darmaji. Hiu jeblon, jebet. Anjing sia. Buat wadi-wadi sia gantem ke dada aing. Aduh. Tubal. Si Darmaji ngakurebok handarwan lantaran karasana memang nyeri. Dada dan dipindo harita ku si Jakarama ngagunakeun jurus tangan keledek jeung genit tunggal. Karasana eungap, karasana nyeri kana dadana si Darmaji. Baika Darmaji ngagunakeun elmuna pikeun disalurkeun kana dadana, sangkan ulah nyeri jeung sangkan manehanana teh jag-jag. Tapi kakara oge rek mulihkeun tatuna, mulihkeun kakuatanana, nyageurkeun kanyerina. Si Jakarama harita geus ngolepat narajang di bae. Awas ya tada. Ya. Surilat kolepat. Kirim si Jakarama memang luar biasa harita ngolepat gancang pisan. Jalma-jalma anu nyaksian kereta kejadian geus teu bisa ningali kana kacepatan gerakan si Jakarama. Malahan mah Darmaji teu bisa nempo kana sakabe gerakan si Jakarama. Nyaho-nyaho harita gempuran demi gempuran, kedoran demi kedoran harita kena pisan kana anggota badan si Darmaji. Anu kena kana pojeli, anu kena kana dada, angen, jeung area di bae. Yuk jebet, yuk gebro, yuk cedak, yuk cirobet. Si Darmaji harita ngakuah kahandaruan, badana harita nyorosod ka tukang, taneuh anu tincakna harita. Menikeun ka
ngebul lantaran dua sukuna nyorosod dihantam teh terus-terusan ku si Jakarama mangkana ngagunakeun ilmu dobrak sewu, ilmu anu sejeuna tangan geledek geni tunggal jeung rea-rea deui. Sabada kitu mah harita kidebot sorosod si Darmaji harita nyorosod. Polohok harita ngutahkeun getih. Si Darmaji ngutahkeun getih harita menikeun ka ngacrotah tina pahamna. Sabada kitu tina irungna ge sarwa harita ngaluarkeun getih. Jalma-jalma harita ngadukung ka si Jakarama. Si rawit saparakan cabunga lantaran mampu si Jakarama teh ngelehkeun si Darmaji. Tapi pikeun si Darmaji can eleh kitu bae manehanana masih keneh kuat harita ngunel hudang. Jakarama ge menikeun ka kaget atuh cacakan lain lamun lain si Darmaji mah ciga-cigana teh geus mulahek kapaehan. Tapi buktina si Darmaji harita masih keneh mampu. Udang tina ngagolepakna, udang tina rasa kanyerina. Setan alas ejing sia, kondong sombong sia, Jakarama. Aing can eleh, aing can eleh. Rakatak harita si Darmaji ngagunakeun elmuna. Jurus wesi geni wesi karang harita diwatak kumanehanana. Ngan ayeuna mah kakuatanna si Darmaji teh teu seperti mimiti gancang. Jeung kedorana ge memang katempona hebat. Tapi harita mah geus beuki ngurangan. Kanyari dina dadana, dina badana geus ngajadikeun si Darmaji teu bisa full ngagunakeun elmuna. Ulah maksakeun atuh mamang, ulah maksakeun lah. Memaksakeun kana diri ulah. Lantaran maka ngabahayakeun kana keselamatan mamang Darmaji. Dahar limah ngakui je. Saya naman tos velah taluk we tuh mamang taluk. Vela anan aing kudu taluk goblok sia. Teruskeun deui tarung ya. Teruskeun deui ieu tarung. Ada ya. Ya, oh, cuelat. Darmaji harita ngacurelat seperti tadi. Tapi Jakarama bisa nempuk kalayan jelas. Karena gerakanana Darmaji anu dek ngahantam kana tukang irungna, kana carehamna, kana puhu celina. Jakarama harita ngagunakeun ilmu dobrak sewu ngapendung penerajangna si Darmaji. Sauk hiu las tiba-tiba harita badan si Darmaji teh ujug-ujug tiba-tiba ngadadak leungit tina tetepan Jakarama. Atau pugue Jakarama harita kaget. Manehanana luak liuk maksudna mah rek ningali kana gerakan Darmaji. Tapi hanteman demi hanteman kena pisan kana badanna si Jakarama. Kenapa jeli hiu jebet daligdeug dayagdag. Jakarama harita ngadaligdeug ngabangkiang nur ka tukang. Hiu jebet kana dada si Jakarama daligdeug. Jakarama harita ngadaligdeug. Si Darmaji dina waktu harita ngadorongkeun dua leungeunna sakaligus harita ngantem kana dada Jakarama ngagunakeun jurus-jurus anu pinunjulna. Dina kayaan masih keneh ngaleungit si Darmaji harita, "Euk, jobet!" Sorosod. Jadi Jakarama harita nyorosod ka tukang. Uguhe si rawit sapara kanca salempangeunna keresok bisi teh si Jakarama teh eleh tarung ku si Darmaji. Sorosot. Selak curali. Jakarama harita ngacumpalikeun badanna ka tukang, sok bisi teh mah blak nang karak, buru-buru harita ngagunakeun elmuna ngahampangkeun badan menikeun ka jumpalikan aksi naker kalayang curali cai. Jakarama harita pancu nangtung, telila harita tina irungna ngaluarkeun getih, tina bahamna geus sarua harita ngaluarkeun getih. Jakarama harita mah henteu cuma harita samodel tadi nganggap enteu nganggap remeh ke Darmaji.
lantaran Jakarama ayeuna mah geus kabeunangan. Lumayan oge tatu seperti si Darmaji. Dumatak montong sombong sia ti Jakarama. Tukan keraos eta. Hanteman jurus besi geni besi karang aing ta. Yo teruskeun di tarungna. Hiat curilat. Darmaji harita ngacurilat. Mimiti nama cirim nate katempo dilaku lama harita ujung-ujung ngalengit seperti tadi. Jakarama surti hien si Darmaji ngagunakeun jurus halimun. Neku lantaran aya antina. Nyatana jurus panon setra anu bisa nempo kena gerakan musuhna anu ngagunakeun jurus halimun atau jurus naon we anu sifatna teh katempo. Jakarama harita nempo kawan jelas si Darmaji kokolepatan ka itu ka dieu. Kadang maka belah katu ke belah kenca terus we kekituan. Jakarama hari tengah pendung penerajangna si Darmaji ngagunakeun jurus dobrak sewu. Saukiu grup das. Darmaji harita kaget. Manehana kaget lantaran si Jakarama bet bisa apaleun kana gerakan manehanana. Beureup katuna harita ditakis ku beureup katuna Jakarama. Darmaji kaget cacan oge eta kaget leungit. Lengan kenca Jakarama harita ngantem kana dadana si Darmaji. Yuk copet. Dayak dag. Disusul ku cecekan suku katu Jakarama. Yuk copet. Harita badan Darmaji ngalayang saterus nama harita kebru. Harita mebet tekana tanah. Jalma-jalma teh harita anu ningalikeun eta kejadian surak eak-eakan. Lantaran si Darmaji rubuh ku si Jakarama. Bade wasa para kanca anu nyahuan yen si Darmaji teh aya ti golongan manehanana. Mendikeun kasalempangeun. Sok sangajan si Darmaji lain anakna, tapi da aya sajalur jeung dirina ti golongan hideung. Salempangeunna keresok bisi teh masih Darmaji teh paragat nyawana ku si Jakarama. Tapi da si Jakarama mah teu niat pikeun ngabinasa. Saha oge lawanna si Jakarama mah hayang tarung teh biasa bae henteu nepikeun ka paragat nyawa. Dan saukur gitu bae kapiuhan atawa kapaehan. Darmaji dina waktu harita masih kene sadar kana dirina. Henteu nepikeun ka ngagolepak kapaehan ari nyeri nama nyeri atuh dihantam ku jurus dobrak sewu cacakan lamun lain Darmaji mah jigana dadana teh bakal bejad. Tong boroning dada tuh. Batu anu sakitu teu asna oge bisa bejad ku eta ilmu. Pangkawara sia Jakarama. Wani-wani sia nenggel ka aing. Kumaha ayeuna mamang rek diteruskeun deui tarung teh yo. Arek neruskeun deui tarungan nyawa moal mang. Mun moal mah wing rek diuk deui mun arek sok atuh nangtung deui tong sasarean atuh. Rak batur mah nya sasarean bae teh. Lain sare jig sia. Aing teh sidik tato gara-gara sia. Polohok di bae Darmaji ada tanggutakeun getir lambaran. Rasana ku Darmaji menikeun ka nyeri seueul. Tatuana memang parna si Darmaji teh. Mun Darmaji ngagunakeun di eta ilmu besi geni, besi karang atau besi tunggal, wah geus bakal dipastikeun ku si Jakarama bakal malines kana dirina. Lantaran teu kuat nahan kana kakuatan anu sakitu rosana. Ayo nangtung deui tuh arek mah. Arek ngalawan wingan nangtung deui mang. Kecuali lamun moal mah urang ngeusan. Eta awak teh sakitu parnana wae kabeunangan ku wing ya. Jadi hadina manggusan we lah tarungna taluk we itu taluk mang. Taluknya woy. Kudu nama ya taluk jalma teh yo. Songong belang atuh da jalma teh yo.
Aing jan darung jan. Terang teruskeun di darungna. Si Darmaji harita tenolih kana keselamatan dirina. Manehanana rikat harita ngawatek ilmu wesi tunggal. Kita jurus teh tahap pamungkas diwatek ku dirina. Ragatak. Waktu perantos saya para kaum dangu. Lejeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.